Sugan pernah aya cak-cak anu update di sosmed, Tuhan gak adil gitu. Tingali naon nanya ketabahanana Emang tabah gitu cak-cak. tabah pisan, cak-cak ngarayap gitu naon hakaneunana reungit. Coba yang anu ngadaharna ngarayap, anu dihakana ngapung. Nya. Sok lampun teu tabah mah cak-cak geus aral unggal poe. Aji keueuh reungit-reungit acan cenah. Rajin aya reungit. Reungit teh tinggal ledek nih. Ayo tangkap. Ayo tangkap. Cak-cak. Teu beunang. Jadi sanajan cak-cak teh sato anu dipikang hewa kan ari ilmu ketabahanana mah patut ditiru gitu. Bener cak-cak tabah jeung sabarnya cak. Sugan pernah aya cak-cak anu update di sosmed, Tuhan gak adil gitu. Kenapa tidak ada nyamuk? Oh, cak-cak update status, Tuhan gak adil, kenapa nyamuk terbang? Coba kudu ngadaguan magrib deui nya. Heeh. Anjir, kabaya. Sok lamun dipikir-pikir tah prihatinna oge unggal beurang puasa cak-cak. Heeh. Lain dari cak-cak sare taran. Dikira mah beunta we bisa aya reungit meureun teu kanyaho ieu tah. 24 jam anjing mah teu na beunta.